Ki Bustami karena Ki Bustami teh lain ngajina gagahna baheula ka dieu aja pinter ngajina kaya hoa zamannya na gelut jeung jaro karis nyahoon kabeh ku memang kagagahan Ki Bustami begitu nyana diudag jaro karis Bustami naik hartok jaro karis naik Cilima mobil jawara tuh hadang tembak ceger turun ke Bustami di harapan jaro karis sakitu buah pistol bawa kaulinan bisa piking atuh Soeharto di tukang aja sorbana dikebutkan ke Bustami lima cek jalan mana nu asli aing ulah waka dulu telah tuduhkeun aing nu asli bae mun sia nunjuk aing nu asli na aing geus tunduk ka sia Ki Bustami eta pistolna raga kahana je Ki Bustami jaro karisna pistol raga plek oh kita nuduhkeun nu mana nu asli doang nah tuh geus tah eta teu kudu gelut jeung kiai mah teu kudu ye sorban kula ge nu kos kitu dibikeun ka Haji Pendi punya ada pakai ngebutan jahe bae teu beres tuh lamun urang baheula inget akhir zaman Belanda diserang Banten sorban kiai saha nu lompat ka laut ingetan teu lompat ka laut haju sorbana nyana teh di laut teh eta sorbana pake ngawadahan peluru di laut tadi langsung dibawa deh ke darat Belanda lalumpatan kabeh jadi sorbana dibikin ka murid tajang sia mau murid geus bungakeun biasa pake ngawadahan kalapa punya ya Allah ya Rabbi Masya Allah para hamba-hamba Allah nu diijabah doa na saat-saat urgen wah ya nah iyalah tenor ti Ki Bustami bangsa tahun sabarata ulah keur beujeuhna kitu ya 81 82 ta eta kahebatan Ki Bustami harita bah kapanggih teh jeung abah di dieu ka dieu pan babaturana carita Ki Bustami bae aya abah mah babaturana jeung kakakna Ki Bustami mah adina lamun ka Ki Bustami titah ngiriman ku bapana datang dipanggul bae teh beas teh make celana pendek nyeuna deket ieu ti Cisantri ka Sekong datang ke jendela mana kakak ya biasa balik deui nya manggus ka ditu geus teu kadeuleun cakakan aya duit teh mana ibu dah diudag deui wae tapi ibu duit teh mana ho ya sia juga teh poho cak jana teh ore ngahaja urunnya eta Ki Bustami kadera alakrab abah kakana aja Ki Bustami eta waktu harita kadenge saheng aju amprok di dieu ku abah di lalaga eta babacaan nu mana nu pake harita teh kiai masuk kitu teh nyaho babacaan nu mana dibacakeun tah moal dibacakeun ku aing direkam sia parang sana oh Ki Pudoli geus kieu bae naon tuh kudu ojol jeung sapi atuh
aja geus beres wah udah sok dibaca sembarangan cakabat ya sok diturun-turunkeun kos kitu mah seuri we